Saat-saat kolontor nekanya apa-apa ke abdi. Abdi dijaring di aping berang jeng peting ku mama. Abdi dipikanya api kawelas ku mama. Katampi mama. Katampi kawaningan galih mama para tesngatik ngajaring abdi. Pamudah-mudahan sagala kasihan mamah dibalesku Allah Subhanahu wa taala. Hapunten abdi mah. Hapunten neng sareng apa mudah-mudahan. Neng nanguling ngambah kairupan bakal datang kiduran rahayu selamat bagja salamin. Doakeun mah. Doakeun pamudah-mudahan neng sing tiasa ngawangun kulawarga nu pinuh ku rahmat sareng barokah ti Allah. Geus anak ing anak mamah. Sanajan tadi pentak golontorna kanyah mamah tetep ngocor kayak gitu. Didoakan ku mamah masih apanjang apujung geus. Berahal anaki. Sanajan tadi pentak. Mamah paratus ngehampura hidup. Didoakan masih apanjang apujung. Nyanding kena kecap pula warga sakinah. Anu dipengket ku mawadah sarang warohma. Berahal anaki geramia. Gera payunan mangsa-mangsa nu bakal datang. Mangsa nu pinuh ku kaendangan. Partes gelis. Dirangkul mamah naneng. Ya Allah, ya Abdal Jabbar. Tesaat-saat kanjaah kadudur nu jadi mama. Tesaat-saat kanjaah je kadudur nu jadi ibu. Kiwari hidup paris kambah kairupan-kairupan nu bakal datang. Didoakan ku mamah gelis. Didoakan ku mamah masing apanjang apuju. Tong belhang tong ariwang. Kadudeh kamelang jeng ariwang mamah. Nyarengan hidup nengli ngambah kairupan-kairupan bakal datang. Beral anaki gera tandang makalangan. Gera payunan mangsa-mangsa bakal datang. Parontos gelis. Disun pipi kiwa pipi tengenang. Disun ta'arna ma. Alhamdulillahirobbil alamin. Galih ka apa geulis? Neng, oh ka mamah heula banget. Sumujud geulis kasep anaki. Sanajan mamah ukur mamah kawalon. Tapi kan nyaah jeung kadeudeuh mamah malah kendat-kendatna geulis kasep anaki. Ditampi ku mamah. Didoakeun ku mamah masing apanjang apujung. Berahal anaki geramian. Gerapayunan mangsa-mangsa nu bakal datang, mangsa nu pinuh ku kaendangan.